enjing lebih kan tadi angkat di setengah di jam setengah opat ya ke Cianjur teras ka eta naon lemur teu apal tuh kan nu hajat eta di Tonggohon Cimau di Cikalong di Cikalong teras ka Pangalengan ayeuna ka dieu alhamdulillah sehat walafiat ngan suara rada diawet-awet margi enjing jadwal masih 5. Ibu-ibu bapak-bapak hormatun simkuring urang ngabahas naon sababna budak berdihita. Sebenarnya mah lain sabab tapi motivasi syariah nu kuat. Naon motivasi syariah aya 3 alasan. Anu kahiji dumasar kana dumasan sejarah yang disebut Islam mah ciri nata kita, maka baheula mah sok disebut nyunatan tina kata-kata sunnah. Nah make nyunatan sabab hampir sakabeh nabi dina sejarah dihitan disunatan. Maka hitan itu sunnah nabawiyah, sunnahnya para nabi. Pamininggal generasi ke-6 para nabi, Nabi Ibrahim. Dari mulai Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, yang ke-6 Ibrahim. Maka generasi ke-6 Ibrahim, itu ternyata Nabi Ibrahim dihitan. Di kitab Nailul Autor digambarkan, wa kana Ibrahimu alaihissalam yuhtatinu wa huwa ibnu samanina sanatan. Nabi Ibrahim dihitan dina nalika Yusua ngurang kalih 80 tahun. Bayangkeun 80 tahun Nabi Ibrahim namanya dihitan, Pak. Sok saha di dia 80 tahun ngeus akaran geuleuh. Nabi Ibrahim dihitan 80 tahun. Wa qala wa fi riwayatin qala bahwa bil qadum. Di riwayat dijelaskeun dihitan nage ku kampak. Masya Allah. Ustad nyerieun tong nanya dulu. Maknya teh nyeri ku kampak atuh. Ku seleting wae budak ngacungkal kan. Ya ku kampak. Udah digereserkeun mah leuwih nyeri kampaknya. Jaba kampak ge lain kampak Ciwidey nu ayeuna, lain kampak Ciherang Pak Haji. Kampakna teh masa Paleolitikum, kampak yang terbuat dari batu. Dijieun tina batu ditalian ku akar pakai nyunatan. Nu 80 tahun. Mantap. Pertanyaannya kenapa mau sunnah nubuwah? Karena dia berguru kepada para nabi bahwa khitan adalah ciri keislaman. Al-khitanu alamatun lil muslimi. Khitan itu ciri keislaman. Eta nuwatkeun pangnapa haji di dieu pajinana ngahaja ngahitan putrana anu jenenganna Ramdan naon tadi teh? Ramdan Solihin. Ramdan meureun dilahirkeunana bulan puasanya Ramadan jiga nama Solihin cita-citana hayang budak teh soleh. Beda jeung tetangga ustad jenenganna Julian lahirna Maret Pak. Saha putra Julian lahirna Maret kan Pak. Esugan teh Juli efek teh Maret. Ibu-ibu hormatkan simkuring. Jadi khitan itu yang pertama syariah. Bayangkan Nabi Ibrahim 80 tahun baru dihitan. Kemudian Muhammad sebagai khatamun Nabi dalam Quran surat Toha ayat 44 digambarkan wa kana Muhammadun, bahwasanya Muhammad ini khatamun nabiyyin, sebagai nabi yang terakhir. Lamun aya zaman nu ngaku-ngaku jadi nabi eta nabian Pak. Sebab Quran udah dijustifikasi, ditetapkan bahwa Muhammad itulah yang Allah turunkan sebagai khataman nabi, sebagai nabi yang terakhir. Orang-orang Yahudi tumaros ka para sahabat, tarasan nuju aya Sayyidina Ali, am huwa muhtatinun, apakah Muhammad itu dihitan? Nah, makin nanya kitu Yahudi, keur ngabuktikeun da nabi-nabi baheula ge dihitan. Lamun bener Muhammad dihitan berarti Muhammad bener nabi. Maka Sayyidina Ali ngawaler, na'am bahwa muhtatinun, leres Muhammad dihitan.
Maka cek Yahudi, huwa Muhammadun Rasulullah. Lamun kitu benar Muhammad Rasulullah. Maka ciri kenabian, ciri keislaman adalah khitan. Itulah yang mendorong syariat. Maka muncul hadis Nabi, al-khitanu sunnatun lirrajuli. Maka khitan itu menjadi sunnah bagi anak laki-laki. Rasul tetapkan al-aslunya, hukum aslinya adalah sunnah. Walaupun tidak diwajibkan. Walaupun di kalangan ulama mazhab berbeda pendapat. Aya nu wajibkeun, aya nu nyunatkeun. Ya, misalnya Imam Syafi'i mewajibkan. Kenapa mewajibkan? Sebab khitan dikaitkan jeung salat. Tidak boleh salat membawa najis, batal salat membawa najis. Maka membersihkan najis wajib. Salah satu untuk membersihkan najis adalah khitan. Maka khitan jadi wajib, ya ta'allaqu bis shalah ketika dikaitkan dengan salat. Tapi Imam Hanafi mengatakan itu wajib, bahwa sunnatun kama yakumu Rasulullah sallam fi hadis al-khitanu sunnatun lirrajuli. Itu bukan wajib tetapi adalah sunnah. Kenapa kok sunnah? Maka Imam Hanafi menjelaskan sebab aya jamak nu geus lahir geus dibersihan ku Allah geus eueuh teuk-teukanna deui. Cacak lamun diwajibkeun maka bingung kudu naon nu diteuk-teukna. Maknya kudu nu teuk ceuli mah. Maka disitulah kedua argumen seolah bertentangan tetapi tidak. Nah disitulah pentingnya ngaji. Ya, banyak referensi, banyak baca. Hadirin jamaah rahimakumullah, itu satu. Yang kedua, khitan ini bukan hanya sekedar dorongan syariah. Berdasarkan historis, ternyata ada riset penelitian. Di Rusia, di Jepang, agamanya Shinto. Di Rusia, agamanya komunis. Atau boleh dikatakan ateis tanpa agama. Tetapi dia ketika membaca kenapa Muhammad mengharuskan menghitan anak laki-laki. Maka mereka penasaran, maka dilakukanlah riset. Maka hasil riset membuktikan ada 3. Kenapa orang harus dihitan masih anak? Yang pertama, untuk mempercepat proses penumbuhannya. Secara biologis akan lebih cepat dewasa. Jadi budak nu dihitan masuk terih gede ya Pak. Beda jeung budak nu teu dihitan kunyit teu leutik budak teh. Gagah arateul eta. Mata lamun bapak-bapak nu arateul leutik wae eta cirian buah-buah teu dihitan. Ya. Yang kedua adalah penelitian. Ternyata bahwa khitan itu bisa mengikis penyakit kulit. Karena sumber penyakit kulit karena akibat hubungan seks di luar pernikahan ini akan sangat kuat lekat pada kulfa. Kulfa itu adalah apa yang disebut dengan ujung faraj. Ya, ujung dari faraj laki-laki itu namanya kuncup alias kulfa. Nah di situ letak maka akan gampang terkena penyakit. Oleh karena itu khitan menurut orang Jepang dan menurut orang Rusia bukan karena syariah tetapi mereka demi kesehatan. Nabi mah teu ngomong kesehatan, Nabi mah teu ngomong ngagedekeun budak ngarah gampang, tetapi Nabi menetapkan khitan adalah sunnah. Disitulah hebatnya Nabi. Itu Pak, hasil riset itu membuktikan demikian. Hadirin jamaah rahimakumullah, ada riset yang terakhir bahwa khitan ini akan merubah karakter diri. Lamun zaman nu teu dihitan punya tabiat 3. Hiji sok pelit, nu teu dihitan mah. Anu kadua licik Pak. Ya. Anu katilu pedit Pak. Maka tingali Cina di Indonesia, hese na moal aya. Nah teu disunatan. Pelit, picik, pedit. Lamun geus dibeli tanah kumanehna cadu lamun bisa dibeli deui. Pedit nana taku kamu main tak kanu gelo mah. Rek dibeli wae moal dibikeun. Ini riset penelitian mereka dan itu sangat ilmiah sekali karena bahwa dalam sebuah laboratorium di universitas bukan sembarangan
Jadi disitulah saya semakin salut betapa hebatnya Rasul ketika menetapkan khitan adalah sunnah nubuwah. Hadirin jamaah rahimakumullah, maka substansi khitan sebenarnya nama khitan teh hanya media, bukan tujuan. Lain budak hayang sehat, lain budak hayang bersih, lain budak hayang rubah karakter, tetapi intinya bagaimana punya generasi yang soleh. Inti hitam itu di situ. Baca ada buku yang ditulis Syekh Ali Mahfud. Saya baca buku tulisnya tulisan At-Tafsir Al-Ahkam. Ada baca buku lagi kitab misalnya Imam Ali Az-Zuzani Hikmatut Tasri wa Falasifatu. Banyak kitab-kitab yang kita baca. Substansi hitam akhirnya pangnakolot ngahitanan budak teh nu sabenerna mah sugan jeung sugan, budak teh hayang soleh. Sok taruhan lamun teu bener. Itulah hasil riset di kalangan para ulama. Ya, maka ngahitan budak mah hiji kudu ikhlas. Nah, ikhlas. Tapi khawatiran budak tercager gara digeringan. Lamun teu ikhlas bisa ngamuk bapakna. Budak nu mewek nu ngamuk bapakna. Sekalian budak dijongklok baru seetik kapan bapakna ngajak keluar ke bapak budak nu ngajongklok. Kunaon cenah mana mewek? Kusaku si kujang. Udah bejakeun ka bapakna gelut jeung aing. Edan. Nah eta dokter teh sakitu budak tercager, digetihan, dibuntungan. Eta ka dokter teh meunian ngajak gelut. Kalah ka hatur nuhun sana ageung mah henteu gitu. Ada apa? Disitulah ada nilai syariah. Wajar ketika Rasul mengatakan al-khitanu sunnatun lirrajuli. Khitan itu adalah sunnah bagi anak laki-laki. Cuman substansinya ingin anak soleh. Ini persoalan Pak. Anak soleh. Babari diucapkan hese kumaha ngabentukna. Babari keneh nyeun samangka hayang jadi tilu, tinggal nyeun we. Kotak jadi tilu, beki lila, beki gede, beki segitiga. Hayang jadi lope, dibuat saja di Jepang. Tapi budak moal bisa dulu disegitilukeun. Moal budak bisa dilopekeun. Tapi budak hayang soleh hese Pak. Nanti saya akan kasih konsep barangkali. Mudah-mudahan bermanfaat karena saya juga punya anak 3. Laki-laki semua dan saya sama dengan bapak jeung ibu sami hoyong gaduh putra anu soleh kumaha nyolehkeun budak. Karena jadi ustad tidak asal bicara. Ya, you must be share with reality. Kalau jadi ustad bicara harus sesuai dengan fakta. Temenang ustad mah boga bojo teu bager teu meunang, matakpun bojo mah kasiksa. Hiji teu bisa init sembarangan. Nah, istri ustad. Temenang make baju sembarangan, nah istri ustad. Temenang make gelang sembarangan, istri ustad. Tekenging ngoleh setip beureum teuing, istri ustad. Merukan teu bangga jadi istri ustad. Pantesan tiba heula arbungeun ka ustad. Karena ustad itu bukan dilihat sebagai pribadi. Hese bu jadi ustad. Paingan armongan dale ka aing baheula. Loba budak awe teh murid teh nu gaeulis teh ini Kokom nya Elis. Neng Tini malah Neng Fatimah. Aing ngaji teh dengok-dengok diburukan teh indungna ngajara wa Kokom Elis. Tong pada ting-ting ngaji teh meni dengok-dengok sia ka ustaz. Mak materida boga minang ka ustaz. Naudzubillah min dalik. Barara itu. Kitu. Ya Elis cek tetanggana teh sarua beuki ngomong. Biana ngomong we teh mah tukang surah ka mana-mana ngadukeun jelema. Bener, senatong hayang Pak Ustad. Mah kuat ngalawanan Ustad mah.
loba anak si Alis. Aduh, ata nyeri hatena deh. Aya deui ilu teh ibu-ibu teh ngamuk teh mah. Awas kokom awas. Lain nunggu loba anak dulu. Sangsara sia hirup. Sia rek ngaletakan kulhu. Alah sia dulu. Berat jadi ustaz. Nah, berat Pak. Bukan hanya sekedar itu, perjalanan hidup saja susah. Kudu loba puasa. Ustaz manaha ai mangi dahar-dahar eueuh puasa. Nah, ternyata dengan puasa itu otak jadi cerdas, Pak. Nu kedul puasa otakna teu calerdas. Ya, nu mineng lapar, nu meneng mewek keur budak, tong disengsarekan budak teh. Lamun budak ti leutik beukit ceurik alus, geus gedena bakal dewasa. Geus gedena geus moal aya cipanonan deui da baheula keur budak eus. Ibu-ibu, bapak-bapak harus ikhlas. Ya, sama dengan ibadah. Kenapa hitan harus ikhlas? Ibadah. Apa hitan bukan ibadah? Ibadah dong. Ingin membentuk anak soleh, mesti kena ngagampangkeun salat husu. Sanajan salat husu hese tibatan nyolekkeun budak. Tetangga ustad salat teu mimiti wudu peureum sieun kaganggu katu hayang husu. Wudu bari peureum, ngadua bari peureum, lempang ka masjid ayap-ayapan bari peureum, sieun deuleuan bakat ku salat hayang husu, jedur teh kana tihang goblok. Kejadi deuleuh husu. Kalau tidak gor kana tihang. Aing pohor rasan teu tihang lain di dinya sana. Atuh leungit husu. Ngajen hese tapi leuwih hese nyolehkeun budak tibatan husu salat. Hese memang khusus sholat, tapi nyolehkeun budak lebih hese. Kenapa anak kita ingin soleh? Luar biasa, Pak. Luka hiji, sakanul lakum kata Nabi. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu punya anak yang soleh, sakanul lakum. Anjing bisa tentram hati. Muka budak soleh, ngeunah hati teh. Amin. Genah namual ayah. Rek ditinggalkeun teu keung teu melang. Rek angkat mah kasep bade mios mah. Nya, naha eueuh carekeun. Sok boga budak nu teu soleh, amin. Hate teu teungeunna. Komo ningali di budak awewe paratal purutu jiga lalaki. Balik jam 3 subuh wae. Leuh. Ceuk inu teh keneh sia teh ngarakeun aing. Ari sia punya angka inu aing lebih kegering kia. Mewek inu ampura cenah mah. Lain ampura aing teh geus liat. Capek boga budak teh soleh. Ari maneh teh uli jeung saha jeung si Kujang jeung sadaya si Deden. Gelo sia teh jeung budak lalaki. Mewek. Isukan geus sia teh bapak. Capek boga budak teh soleh, Pak. Leungit katentraman. Sare rek kasubuhnakeun bakat ku geus teu kuat. Ieu nulakan pantok, ieu nepikeun ka rek subuh, pantok teh diponci lantaran budak can balik. Capek. Beda jeung budak soleh, eueuh carekeun. Datang ka imah, mah aya pidameleun naon nu tiasa dibantos. Eta we ngomah piring anjing nyawios ku abdi sareng aing mah tos nyamut acan-acan. Atuh mama bae babang rek sekedap diwangsunya sok atuh. Masak mantua. Ih eta budak pikayung-yeuneunana, Pak. Sakanul lakum, you bisa tentram, ente bisa tenang. Duh, komo lamun geus gede nepikeun ka boga pamajikan da soleh, ngeunah ninggalkeun pamajikan soleh. Rek ka ditu ka dieu teh urang teu keung ninggalkeun. Amin, boga pamajikan teu soleh deuleu. Urang inut meuli init nu belok mah. Urang ngalir mainan ngidul no gelo deuleu. Urang mah usaha ini teh manehna mah ngae.
ngadodo deh kalah bari udut di warung batu jeung lalaki teh nu gelo deh capek jelema teh soleh Surnaman sorry sak ningali nu kitu surnaman ada mah diomongkeun teu neuleum ningali sadaya gede soleh itu satu sakanul lakum anak soleh menenteramkan jiwa. Pak Haji nanda ngahaja ngangkir ustaz ngangkir bapak ngeng ibu hayang non ieu pangdoakeun budak hayang soleh tidak salah. Dia memang salah satu yang bisa mensolehkan anak bukan hanya ikhtiar dohir tetapi harus ada ikhtiar batin ngan ngadoakeun anak cing ikhlas. Sangat bisa Pak. Doa orang diijabah salah sewesna ku Allah, budak jadi soleh. Jauh-jauh menang sim kuring. Orang dia ge loba nu bisa ngaji. Nya. Apa maknanya? Sugan we atuh kuno jauh mah. Da geuning ka masjid makin jauh makin gede ganjaran. Rugi nu deukeut masjid mah imah teh leutik ganjaranana. Matak si lurah mata nguriling ka masjid teh. Kamana lurah ka dieu heula ngarah jauh. Ibu-ibu, bapak-bapak hormatan Ustaz. Yang kedua, bukan hanya menenteramkan hati, tetapi yang kedua adalah ridhatul qalbi. Kalimat ridho dalam bahasa Arab artinya segemar. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridho, anjeun ridho. Allah sugema, anjeun sugema. Maka kan rek meuri duit sabaraha teu weleh manfaat keur budak nu saleh. Saeb artos teu acan mama atuh bilih kirang ieu ti mama uyos kewet OCE. Aduh eta budak saleh. Ari budak urang boga keneh ge saeb mama. Riweuh. Hese Pak menyolehkan anak itu. Susah banget. Nah maka sugema teh. Ya, Ustaz Maman intihan tadi sinangpan sanangpanon sinangpanon teh. Ustaz nu ngaosna. Memang Ustaz barudak laleutik. Ibu-ibu ngogonyok hareupeun panggung budak laleutik. Diajar maca kulhu pinan ge. Sok, ayeuna Neng Tini, Neng Sulatri, sareng Neng Ani kapayun, maca Qur'annya. Mohon Ibu, tereke naik budak teh. Perebut mik. Mana. Cek ibu teh ka dieu, sok cepeng peuti luar. Sok ngaon. Dobela. Indung teh seuri bari mewek. Man, nah udah jadi bismillah, lu sih dulu anak aing, nggak kena panggung, tarik bisa gitu. Kalau ahad, wah mat, wah somad deh. Indung nama mewek, gusti siapa? Udah terus wani kena panggung aing mana aja, sudah itu masih mak. Alhamdulillah bari salah mewek sugemana hati sok sarara ge ngalaman nu boga budak nu dipasantrenkeun di persatuan pasti ngalaman mewek ningali budak maca Fatihah nah hate sugema luar biasa kesugemaan itu ini yang dinamakan ridho radatul qalbi hati itu sugema. Oleh karena itu anak soleh itu mahal banget, jangan dianggap enteng Pak. Ustaz saja punya anak 3, saya bilang ingin membentuk anak soleh nepi ka kiwari cangkap pangi kasolehan nu sebenarnya ari palebah salat geus teu kudu dititah heudeung geus jalabro gatu pantes we nu sarjana nya anu kadua lamun papangi toleh suntangan cetang tu nyolehkeun buah-buah butuh duit da eta anu nyusun
mitoha mah ditambal dulu. Nu gelo tarik nginyeu. Pak, Kade kami nantu Pak Kade. Minantu teu soleh mah jiga nu nya hareupeun. Ya, ngirim pinang ka resep akina beureup mitohana. Jeung leuncang ora, kurupuk dutngit baheula mah. Puguar nginjem duit ngolo, mitoha hare-hare we teu nanya-nanya acan. Aing geus rek asar mantau bisa aing goblok san teu ditanya-tanya acan. Kahayang teh jang aya naon, make kudu barang kirim segala bisa aya pangabutuh kahayang teh ditanya kitu. Da teu ditanya ku mitoha teh, si goreng teh minang teuing kitu. Bari taramayan nya cek mitoha. Moal ditanya asal ku aing paduli. Papan ngaleos goblok jeung mitoha sana. Tah gitu. Susah membentuk kesolehan diri. Jadi yang namanya soleh itu susah sekali. Cuman dampaknya yang nikmat. Hati tentram, hati suci. Ada lagi. Kenapa sih anak kita ingin soleh? Jelas dong, anak soleh itu merupakan investasi terbesar. Rasulullah SAW dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, diriwayatkan pula oleh Imam Ahmad, bahkan Imam Nasyai pun meriwayatkan hadis ini. Iza mata ibnu Adam in kutu amalu illa min salasin. Kata Rasul, di mana anak Adam pupus, maka sakabehna terputus kecuali tilu nu bakal ngalir ganjar. Maka hiji wawal apa yang pertama? Yang pertama sekali sodakotin jariyah. Sodakoh jariyah. Masjid ngadamal jalan umum, tah Pak Kades, saya teh. Eta teh sodakoh jariyah. Nemok jalan di saya. Ganyaran teh kajian lurah geus eureun ge ganyaran mengalir. Nya, mun bisa mah geus ayeuna mah proyek teh jalan we geus. Entong naon jalan we insyaallah kapilih deui jadi lurah teh. Ngalir kan. Atuh teu kapilih ge ganyaran mah geus meunang lain. Jadi apa maknanya? Sedekah zariyah itu akan mengalir terus selama ini dimanfaatkan dan digunakan. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang dimanfaatkan. Ngajar salat ka budak, nepi ka kolot, budak ngajar deui, ayo we, ngalir ganjaran. Mata ka ustada ngajar teh ulah nu luhur-luhur teuing, bisa diamalkeun. Bab salat, bab akhlaknya. Ya, bacaan doa ka kolot. Ieu mah aneh geus tamat mualimin teu bisa ngadoakeun kolot-kolot acan. Aneh sekolah naon deh. Sok papai alumni mualimin bisaeun ngadoakeun kolot. Lamun can bisa gagal itu pesantren, harus dibubarkan. Keur naon? Nyeun sakola teh bisa ngadoakeun bapak-bapak acan. Saya kritik lembaga-lembaga pendidikan. Sekolah luhur teh bisa ngadoakeun budak inung-inung acan bapak wah gagal. Untuk kudu dites parong jauh teuing eta mah piperbuteun. Tes mah bisaeun ngadoakeun kolot. Bisa nyolatkeun mun kolot maot, bacaan mayit apaleun teu. Tah Pak Haji cucu, catatan jig kebanyaran ke tes. Cing ke ye, cek si ustad ye, alumni mualimin kudu bisa ngadoakeun kolot. Papai kabeh budak sabara urang nu bisa. Sok saha nu apaleun jampe mawa ngadoakeun salat mayit. Kan gitunya. Lamun can bisa gagal, balikeun deui eta budak sakolana. Itulah lembaga pendidikan. Ustad barusan udah ngaji langsung ngontrol pesantren. Ternyata ada kajian. Ustad itu punya 3 ustad yang di pesantren. Dari mulai asar berhenti langsung kajian, setelah maghrib langsung tahfidzul Quran, subuh kajian lagi. Di pesantren ustad itu di Pangalengan itu. Capek pangontrolna. Jaba eueuh nu mayar. Eta guru teh kapaksa kudu dibayar ku ustad. Ngan untung jelema balageur ka ustad.
nepi kaki wari can beak duit Pak. Sakitu unggal bulan mere duit ke guru-guru. Alhamdulillah karena beak duit. Iya Allah, karena saya yakin Allah lah yang maha kaya. Sedekatin jariyah. Peperiheun Ustaz mah ngajar teh eueuh waktu. Atuh kan gitunya. Nyopot keur nu ngajarna. Begitu Ustaz mah. Ndak usah gahayang, ndak usah gerek maot teng engke teng isu. Malah mere rencangan nuju di ICU. Membangun madrasah 2 lantai Pak. Tanahnya dia habiskan hampir 1,8 miliar. Langsung dia bangun di Peleret Haji Wawa. Aina nuju di ICU, nembe lebat tadi. Nembe kenging nelpon ka Ustad istrina. Kang Ustad punten ya si Kang Haji cenah di ICU. Ngadapi doana mohon insyaallah teh ngaos heula teh kaditu. Bayangkan Pak. Lamun geus nasib juga kitu urang can boga amal soleh rek naon deui. Rek kokojayan di neraka. Popea nying lain ngojay riweuh. Jubah kakak ngamang lain milungan riweuh kapan. Ini yang penting. Bagaimana mensolehkan anak nanti kita bahas. Ustaz, naon deui Ustaz untungnya soleh. Bukan hanya menenteramkan hati, bukan hanya nyugemakeun hati, bukan hanya investasi kata Rasul, wa waladin sholihin yad'ulahu. Budak nu soleh ngaduakeun inung bapana. Ngatos salat, Allahumma ighfirli dzunubi wal walidayya ya Allah, mudah-mudahan pun biampun maafkan. Ya Allah, mudah-mudahan dipikat cinta nepi kana jadi kolot. Bisa ngaduakeun jadi inung bapa, mahal Pak. Oleh itu Ustaz ngoreksi santri Ustaz. Lain ngaji luhur bisa henteu ngaduakeun jadi kolot. Kalau ieu madar bisa ngata tari India wawadukan deui. Mun eueuh pikaresepeun ngurukan alus intihanna beungeut tari India gitu. Non pulunganeunana Ustaz Maman. Mana bet jadi kausan Maman itu. Widang lawa. Ya, mending sana hafal Quran. Alhamdulillah di Muallimin Ustaz sekarang ada yang sudah hafal 18 juz. MI kelas 3 ada yang sudah hafal 4 juz. Padahal Ustaz mah bari heureuy ngurus pasantren disebut bari heureuy teh. Atuh, Ustaz mah saminggu sakali paling gancang. Kadang 2 minggu cukup we tina telepon, tina WA, langsung saja video call. Pimpinan kelompok santrina, guruna terkontrol Mas. Merukan teh kumaha Pak. Hesena yang nyolekeun budak, bari budak batu udah teh. Kenapa kok mau? Ya kita mengambil bagian. Mudah-mudahan Allah dan yakin Allah akan memberi harga nanti pada yaumul kiamah ketika kita beramal soleh. Itu saja yang menarik itu. Borating jika batur nengan gaji ke pasantren bla sanorek ngagaji na pugu ka bagi gajianeun. Ya. No problem saya bilang. Allah must be fine. Allah itu sangat luar biasa. Ya. Bapak dan Ibu yang saya hormati dan simkuring, maka yang keempat, ya, janji Allah bagi anak yang soleh, bagi manusia yang soleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa innal ardo yarisuha ibadiyas solihun. Bumi Allah, wa Allah ngendek diwariskeun ka jalma-jalma anu soleh. Bumi sakilegana, dunia sakilegana. Najan cek para bowo geus beak ku si Aheng paduli dulu. Ya. Beak ku si Aseng. Jokowi ngamek ngantuk dikasihun. Kalau yang heuli, aduh Gusti nurutan teu juga bisa. Mending uing sana deui. Aduh. Ibu-ibu, Allah janji, bumi Allah wariskan kepada hamba-hamba yang soleh. Hek tebak kumaha boga budak soleh.
Pak pikaresepeun boga budak soleh mah rezeki teh ngalir rek ini sekolah wae jelema teh narpungan sana aing bade sekolah teh bade cios sana ka Tasik leres sana cepun tanya abdi meuni meuni kumaha wantun sakni bantosan ka cece wios ai ridho ece mah sing sukses nyanyinya nuhun piduana we ece nitipun biang abdi teh reueus tapun biang teh keung sepuh adi abdi kalau di Tasik wios cenah ku ece di bantosan mun ya cenah beleana naon cenah abdi eta budak tetangga teh mewek cenah ini gede mah henteu lumayan we mere duit kan rek masandren padahal kasohor tetangga teh pedih. Kenapa? Kesolehan janji Allah tidak gagal. Itu pasti itu. Beda jeung budak anu teu soleh, Gus teh teu harayang teuing. Dor make baju hararidung, celana hidung dibolongan, irung ditenok deuleu, ceuli dihantingan, beheung hidung, mangeh duit 100, dasar rezeki anak soleh. Nugel. Ngaku anak soleh. Aduh. Ayah kan dinawe ayah. Ya Allah ya Karim, susah sih. Dan yang paling terakhir, yang paling menarik, mengapa sih ingin punya anak soleh? Bukan hanya nyelamatkan, atau bukan hanya saja menenteramkan hati, lain wungkul nyegemakeun hati, lain wungkul apa yang disebut dengan tadi itu investasi, bukan hanya sekedar memberikan kekayaan, ada yang termahal. Umat Islam satu dunia ini kurang lebih 1,9 miliar yang dewasa itu. Tiap hari sholat Pak, setiap sholat tahiyat, 5 kali sehari semalam dalam tahiyat membaca doa kepada orang yang soleh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Bayangkan bacana jadi zaman soleh. Sadunya 5 kali minimal ngadoakeun ka hamba Allah anu soleh. Oleh karena itu anak yang soleh betul-betul sangat mahal dan merupakan investasi hidup. Pak Haji Nana ngahaja ngangkir bapak ngangkir ibu, ya ngangkir simkuring di dieu hayang dipangdoakeun boga karep ceperam dani soleh bari ngaran geus soleh sarua jeung simkuring Komarudin Saleh. Ya ageng harapan mudah-mudahan putrana jeung jami anu soleh. Amin ya robbal alamin. Nu bisa mere keselamatan, nu bisa nentremkeun hate, nu bisa nyugemakeun hate, anu jadi investasi nyalametkeun dunia akhirat, malah anu bisa ngabeungharkeun utamina pisan mah. Waduh, mereka bunga nu luar biasa. Nyaeta pada ngaduakeun ku umat Islam sadunya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Itulah inti dari khitan melahirkan generasi yang soleh. Ibu-ibu, bapak-bapak hormatan simkuring, sekadap deh ibu, 20 menit deh. Jabat 2 babak kene. Ustad, naon deh si Ustad, kieu. Kieu kumaha, hayang nyolehkeun budak, kudu apal karakter manusia. Nah, maki kudu apal karakter, sebab jalma ku Allah diciptakan dari aneka ragam jenis. Kita lihat misalnya dina proses kejadian manusia dalam surat Ar-Rahman ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana min salsalin kal fakhar. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Teman kami geus jadikeun manusia min salsalin. Jadi jelma itu berasal dari solsol. Apa solsol ini? Inilah zat padat yang sangat keras sekali. Maka kesananya inilah yang disebut oksigenarium.
Ini asal kejadian manusia. Aya oksigen di jelema. Nu kadua al-fakhor. Apa sih fakhor? Inilah yang disebut karbonium, zat tembikar yang membakar. Inilah yang disebut benda yang sangat panas sekali. Matak aya jelema ka dieu nu gede amak. Oh, ieu na loba teuing. Nah, gerang ke urang kapanggihnya. Kemudian Allah menciptakan manusia min hama'im masnun. Sebagaimana Quran surat Al-Hajr ayat 2 ayat 28. Ya. Walaqad khalaqnal insana min tin wa min hama'im masnun. Hama'im masnun, apa hama'im masnun? Inilah yang disebut nitrogenium. Yang namanya nitrogenium itu adalah zat yang sangat halus, udara yang sangat halus sekali. Lamun mobil dikompak kuno biasa, bebeledugan, tuas. Bawa saja ke nitrogen. Segitu pinu, empuk saja. Kenapa? Sebab udara itu halus. Jadi manusia itu tercipta sebagiannya dari nitrogenium. Inilah yang dinamakan hama'im masnun. Ada lagi manusia diciptakan min tin. Apa tin? Tin itu namanya hidrogenium. Apa hidrogenium? Benda cair yang halus, Pak. Sabala rupa tuh. Sol-sol, ya, fakhor, hama'im masnun, min tin. Terus opa. Muncul lagi min tinin lazibin. Ada lazib. Dalam bahasa Al-Quran, dalam surat Al-Imran ayat 58. Itu Allah mengatakan, khalaqal insana min tin lazibin. Lazibin itu mencek bahasa orang nama ini zat besi, Pak. Yodium dan kalsium. Maka aya jelema nu tuas hatena. Dititah tengah gugu kayang manehna. Bu, loba tingjat besi ya jelema. Ya. Jadi sangat tergantung watak manusia. Saya baca dalam kajian psikologi, sangat tergantung mana yang dominan. Yang membentuk watak anak itulah yang dominan. Lamun loba tingjat besi, budak teh, basangkana moal aya, Pak. Hese di lempeng teh. Kabur di bejaan, heos kabur. Loba tingjat besi dulu. Loba ting adar kangkung bapakna eta teh. Nya. Aya di budak teh letak latek leles lempang ge meuli jiga teu nafsu. Loba ting oksigen. Hidrogen loba ting nitrogen. Itu membentuk karakter, Pak. Tetapi Allah katakan rata-ratanya Allah ciptakan manusia ini laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam proses yang sangat indah dan bagus sekali. Tetapi Allah katakan keenam jenis yang tadi itu Allah campurkan dalam sebuah diri namanya potensi atau disebut protein. Dan itulah yang disebut min turobin. Bahwa manusia itu berasal dari tanah, Pak. Maka urang jeung kenteng tadi lanjut. Urang jeung bata merah rai raka, Pak. Maka loba jelema nu ngahormat bata merah. Loba jelema nu ngahormat kenteng. Nya. Naha, adi aing sana ieu teh. Teu maniun nincak bata merah teh. Naha sarua jeung aing sana gitu. Eta masih cepot deuleu gitu. Yang harus saya jelaskan, manusia tidak bisa hidup. Nges aya beungeut, nges aya panangan, aya pean. Teu oya. Maka dalam Quran surat Al-Hajr, ya, Al-Hajr ayat 29. Fa idza sawaituhu wa nafahtu min ruhi. Allah katakan, ketika aku sempurnakan manusia itu, maka aku tiupkan ruhku pada dirinya. Fa'ahya bihi, barulah manusia itu bisa hidup. Jadi dina ruh eta jalma aya ruh ilahiyah nu disebut roh Gusti Allah.
Maka sering ulama menyebutkan ari jama mah moal leuwih tina lahir jeung batin. Nah, gitunya. Maka inilah yang disebut lahir batin dalam teori keilmuan. Ini yang namanya turobin wa nafakhtu min ruhin. Turobin wa ruhin. Maka yang dinamakan protein menyatu, disatukan, ditiupkan Allah menjadi hiduplah manusia. Jadi dina awak urang teh diamanatan, dititipan ku Allah roh. Dan hiji waktu ieu roh bakal dicanak deui ku Allah. Iraha usah dibantuna ku Allah, gumantung pabetuhna Allah kahoyongna Allah. Nu maot teh disyaratkeun kudu gering heula. Nu maot teh disyaratkeun kudu kolot heula. Bisa saja aya jalma nu keur main bal karek ge pemanasan geus maot. Aya nu tinju karek kikieuan pemanasan ngagoler. Tinjuna acan. Aneh, entong aneh. Karena ruh itu bukan milik kita. Hanya amanah Allah dititipkan ke kita. Pada suatu saat Allah tarik kembali. Maka kita menjadi tanah kembali. Itulah rahasia hidup. Ketika kita membaca Al-Quran. Oleh karenanya ketika ingin menyolehkan anak akan sulit. Karena manusia dibentuk dari aneka ragam potensi yang demikian kuat. Hadirin jamaah rahimakumullah. Lamun kitu kudu kumaha tuh Ustaz nyolehkeun budak gampang. Cek konsep nama ngan migawena nu hese. Nu kahiji, lamun budak hayang soleh fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Sangharepkeun budak kana agama nu bener. Ulah salah asuh budak, bahaya itu. Lamun budak minang dibawa kana teu bener, minang dibawa ka Alfamart, cilaka eta mah. Aya tengah peuting ngalinur hayang ka Alfamart atuh. Riweuh. Alo Ustaz Sisam itu ya di Subang mah ti lemur ka Alfamart 4 kilo. Lantaran ku inung jeung bapana gawe di Jakarta, balik bapana dibawa ke Alfamart. Nah, bapak nenggeus balik tengah peuting ngadat. Geus nyupan ku itu kieu mung hayang ka Alfamart tengah peuting. Nepi ka subuh eta budak meweh. Indungna geuring, budakna geuring, ninina milu geuring. Nah, sapeuting budak ngariut we. Hayu we amat ke Alfamart. Memang amat dulu. Kenapa tradisi yang salah? Sugahan ngimpi teh olat tahu. Amat we kabeh ge. Ini yang dapat kita. Ini karena sholat mah teh ingat budak teh. Tika Alfamart mah ingat wae eta budak leutik teh. Karek diajar nyarita, da teu pohoeun jalan ge. Cung sareng ojek atuh sana aing mah tengah peuting kieu. Tukang ojek cenah babalikeun ka warung ka mana we. Nada ngadat dibere kana warung gak tuh. Lain iya. Iya mah lain amat. Aduh riweuh Pak. Oleh itu susah ingin mensolehkan anak. Maka fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Sanghareupeun eta budak kana agama nu bener. Wawuhkeun jeung ustaz pun anak nadapi doana mudah-mudahan soleh ustaz. Nya. Wah, cilaka bawa ke kebun binatang. Lah riweuh deuleu balik teh. Budak ngalu bus ka sekolah kabeh ngagantung. Juga monyet teh kabeh. Wah, kursi dua. Nah, cek ibu guru teh balik di kebun binatang budak jadi kieu. Salah mawa deuleu. Gantungnya karena pantok kieu seorang nyeret seorang kieu panaram kawat kieu eta bor beak deuleu ku sepeda tulis kursi ditumpuk-tumpuk seorang naik seorang nyekelan nu budak awewe saruan san icet ibu guru teh pugu da kamari poe ahadna dibawa ke kebun binatang. Jangan sembarang. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Anak itu suci bersih. Apa yang terlihat akan terekam
dan tidak akan pernah lupa. Ini yang berat mendidik anak. Maka Allah katakan, fa'atin wajhaka lidini hanifa fitratullahi allati fataran nasa. Sengaja Allah ciptakan agama cocok dengan menciptakan manusia. Jangan harap anak gak diajar agama akan soleh. Jangan harap anak terbawa jeung agama bakal soleh. Gak bakalan. Karena kalimat soleh hanya muncul dalam agama. Punten Pak, doktor saya doktor agama-agama Pak. Saya membaca seluruh agama di dunia, saya pelajari. Dan saya mencari konsep kesolehan dalam agama yang lain. Susah Pak. Hanya ada dalam Islam sesuai dengan konstruk dan struktur yang Allah ciptakan. Allah ciptakan agama sesuai dengan ciptakan manusia. Ini yang dinamakan ifat. Ifat itu ada persenyawaan antara manusia yang Allah ciptakan dengan agama yang Allah ciptakan. Begitu manusia memegang agama, maka plok saja disitulah kenikmatan hidup. Di situ kesolehan akan terbangun. Moal budak kebawukan agama yang soleh, moal bisa. Sampai ustad itu pas saya jeung pun bojo mualimina ngaraboga pengalaman